Nah para orang sadaya kumargi gitu dina Al-Quran. Nah orang kita lihat jenis-jenis perkataan dina Al-Quran teh naon wae ya. Sapalihna panginten sering dijelaskan ke para ustad, para kiai. Nah dina Al-Quran para sadaya seueur perkataan-perkataan yang itu perkataan itu yang bukan dianggap menjadi prinsip atau kategori sebuah komunikasi atau naon namina teh ucapan anu sae anu kahiji pori sadaya nyaeta kaulan ma'rufan, perkataan yang baik gitu. Kaulan ma'rufan, perkataan anu sae gitu, anu sae teh kumaha? Anu sae teh nyaeta anu sesuai norma sareng aturan etika yang berlaku di agama orang oke di masyarakat orang sadaya. Nu kumaha nu sesuai etika budaya sareng agama orang sadaya, misalkan kaulan ma'rufan teh perkataan nu sae teh kahiji perkataan eta teu kenging dianggo merendahkan yang satu dengan yang lainnya. Apapun profesi orang, apapun status sosialnya, apapun gelarna sami bae. Itu dina Islam mah aya nu disebut sopan sareng naon? Santun. Sopan mah ti handap kasaluhureun, tinu anom kanu naon? Sepuh. Upami santun mah tinu sepuh kanu sahanapeun. Sehingga dua-duana memang ngagaduhan naon? Hak. Nah eta disebut kaulan naon? Ma'rufa, sehingga tidak menyinggung perasaan. Perasaan teh geus disinggung terus hesenya punya. Hari sudah tersinggung teh gitu. Tapi ulah kade ulah babarian naon oge naon tersinggung. Lah orang naon teh namina cek budak ayeuna mohon memaafkan itu lebih baik gitu. Daripada mengingat-ingat kejelekan orang lain. Nyiksa ongkoh pangaruhna urna naon gitu nya. Ingat-ingat kesal, mendingan tos hilangkeun lupakan gitu. Lah memang segampang itu Kang Sumadi henteu memang perlu perjuangan eta gitu nya. Gitu. Jadi tidak boleh menggunakan kata-kata yang menyinggung naon perasaan. Kan jadi rame ayeuna teh si A nyinggung si B nyinggung si C, wali sebatkeun lah gitu. Dina video, dina TV saling laporkan ke polisi, saling ancam gitu. Pagawean eta ame loba nu nonton YouTube-na beureun beritana urang teh katipu oge. Pasea akhirna urang ningali TV, ningali berita nu pasea. Anjeunna nu keng duitna, urang we nu CF kuota, CF data gitu nya. Tersedot duit urang teh tidak sadar urang teh gitu. Nah, jadi mohon kaulan non ma'rufan teh diantaranya tidak boleh menyinggung perasaan orang lain. Oge ya siapapun, seorang guru tidak boleh mengeluarkan kata-kata yang tidak baik untuk muridnya. Murid oge teu kenging mengeluarkan kata-kata anu awon kanggo naon? Guruna. Nya kitu deui murang kalih ka sepuhna, sepuh ka murang kalihna. Eta idealna disebut kaulan non ma'rufan gitu. Tapi dipikir-pikir pada sadayanya hari di hirup di Indonesia memang hirup pang enakna gitu nya. Di luar negeri memang aman gitu nya, bubar resih. Tapi kadang-kadang orang luar negeri teh naonnya gampil tersinggung Bu gitu. Misalkan kieu tekaupan orang di luar rumah orang tehnya gitu nya. Orang ngobrol tarik gitu ya. Langsung keluar baik gitu ya. Bahkan orang teh bisa dilaporkan ke polisi ku anjeun gitu. Nyetel dangdut satarikna gitu. Mun di luar negeri orang teh bisa dilaporkan ke polisi. Saperus tukang ieu nih, tukang dagang naon sayurnya. Eta kan tarik ka Cidayatana naonna? Klakson dugi ka ditu gitu.
Kamu misi mun model di Australia pun gitu, terus dilaporkan ke polisi, mengganggu ketertiban umum, mengganggu kenyamanan. Di orang mah kan teu nya Bu. Nyaman-nyaman we gitu lah. Alhamdulillah kok saling mengerti. Eta intinya saling naon? Mengerti. Antrian punya habis sering hampir dina sabulan satahun upami ngantri di Indomaret pasti aya nu ieu Bu. Urang teh tenang ngantri kieu. Aya nu naon? Nyorobot gitu. Nyorobot mun di luar negeri wah bisa dihajar. Nyarekanana wah pasti moal dicarekan ku sarerea bener gitu gitunya. Ieu mah di pom bensin urang ngantri ujug-ujug tirilik. Abi rusuh punten ieu teu bisa kabeh ge rusuh. Ya teu kenging. Nah, di luar negeri mah nu karana itu sok gampil ngamukna gitu. Nah, tapi di urang mah alhamdulillah saling naon? Pengertian saya. Kaulan ma'rufan lebih utama gitu. Nah, anu kadua para sadaya nyata kaulan sadidan, perkataan yang tegas dan apa? Benar. Jadi orang teu kenging ngaluarkeun perkataan-perkataan anu teu leres, info-info nu palsu, berita bohong. Saur budak ngora ayeuna disebut naon? Hoax. Nah, ibu-ibu ini terang hoaxnya. hoax gitu nya. Tah, kedah menghindari eta gitu. Margi perkataan-perkataan hoax itu di berbagai negara, di berbagai wilayah sosial itu menimbulkan banyak korban gitu. Contoh di India aya salah sawios jalmi bager soleh sok masihan mameun ka sasaha, masihan permen. Nuju masihan permen mameun ka barudak. Ujug-ujug aya nu nganggo speaker culik. Diisukeun culik. Dugi ka dibunuh sarerea di tengah jalan masyarakat gitu. Tah eta karena bukan perkataan yang non benar gitu. Bukan perkataan yang benar, sangat berbahaya gitu. Seueur hapunten suami istri pisah gara-gara perkataan tidak non benar, masing-masing ego teu aya klarifikasi masing-masing. Akhirnya jadi gitu papisah gitu. Mumusuhan. Kaulan non tadi sadidan. Jadi perkataan anu laras. Kabarudak teh kayak ngabohong. Nyingsina. Kadang-kadang sok turun temurunnya Bu orang teh kabarudak sok nyingsina. Kabarudak alit. Teu daek cicing wae teu daek ka bumi mah sieun teu jurig. Nah, eta sanes kawalan sadida. Eta teh ngadidik urang ngabohong. Sok diwaler ku anak, di mana tuh jurigna mana? Gitu. Bingung urang gitu nya ngawalerna teh. Jurig teh kumaha gitu nya. Istighfar ya. So kadang-kadang orang menakut-nakuti teh sama mengajarkan mengancam gitu. Awas mun teu ieu kieu, awas mun teu ieu kieu. Kenging barudak naon? Teu kenging. Awas malam Jumat Kliwon gitu. Curig gerang ngampih padahal ibu-ibuna terus pusing gitu. Ti subuh jedur dugi ka ieu geus jam 8 peuting budak can sare bae capek. Tapi teu kenging ade gitu. Nah nu katiluna pari sadaya dina Al-Qur'an aya salapan Bu sadayana. Nu katiluna kaulan layyinan, perkataan yang lemah naon? Lembut. Perkataan yang penuh dengan tadi kedamaian, ramah. Ai ramah mah Bu milik semua masyarakat di mana wae. Mun urang teu kasar ramah pasti diterima, dicintai oleh masyarakat gitu. Di India gitu nya, ternyata orang India juga senang ramah gitu. Nah, orang India mah Bu mun nyuguhan teh sok alim mam sareng. Jadi orang India mah tamu sing sawarigna heula engke mun aya sesana nembe tuan rumah gitu. Jadi kadang-kadang habis sok isin waktu sedina gitu nya disuguhan teh. Tuan rumah teh alim mam sareng. Jadi
Urang kedah mam sawaragna seepkeun aya sesa syukur engke. Eta salah sawios naon kasayan orang non India aya gitu sae kan sida gitu. Nah, lemah lembut. Ya gitu deh, begitu orang merespon dengan lemah lembut, aranjeuna oge sae gitu. Di negeri manapun gitu. Jadi teu panca kaki ya. Di negeri manapun kalau kita punya perilaku yang baik, perkataan yang baik, insya Allah bakal ditampi kusadayana gitu. Tapi memang kadang-kadang beda budaya, Bu. Aya panalungtikan, penelitian dina komunikasi. Kunaon hari orang Arab teh susah senyum. Komo istri nama sok dicadar sarang susah naon senyum, seri, susah sekali. Benten sarang orang Indonesia, sarang orang Barat ketemu pasti smile, senyum gitu. Bahkan jadi prinsip 5S sapa senyum. Ternyata benten budaya yang namina punya. Jadi kalau di Arab tuh, ini cek penelitian komunikasi Robin and Judge gitu. Ternyata di Arab mah upami istri memberikan senyum kepada seorang laki-laki, eta disangkina resepen, bogoheun gitu. Jadi bogoh geus ditarima pasti senyum gitu. Nuhun gitu. Oh, jadi eta pantes susah senyum orang Arab teh gitu. Bisa dianggap naon? Bogoheun gitu. Padahal di budaya Sunda, di budaya Asia, budaya Jepang, budaya Eropa, senyum itu bagian dari wajib ketemu dengan orang gitu. Nah, tentu kadang-kadang beda budaya, punya beda non budaya. Gitu. Tetiasa budaya mah disamikeun. Tiap desa, tiap wewengkon kadang-kadang benten non budayana gitu. Benten budayana. Orang India misalkan setiap hari gitu bangun pagi pasti menyalakan api seuneu gitu dina damar. Kunaon ku abdi teh ditaros. Ini ciri awal kehidupan. Api itu segala sumber kehidupan. Tidak ada api, tidak ada naon kehidupan. Gitu. Dan keyakinan gitu. Nyakeun eta mah orang naon India. Sok aya na Ipin Upin ge nyebutnya. Aya Ipin Upin. Aya di Papali teh naonnya perayaan nyeuneuh menyalakan berbagai lampu-lampu. Tabenten orang di Sunda teh aya nu kitu. Urang mah di Sunda teh gugah bobot berdoa. Naon doana teh Bu? Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyur. Nyakeun wae eta mah nya da benten-benten naon budaya urang kedah naon hormat gitu. Ieu kaolan lainan kedah naon hormat gitu. Jadi urang upami ka mana wae kedah mengikuti tradisi budaya nu berlaku di dinya. Di dinya teh kaing salaman, maksa salaman. Teu tiasa gitu. Di Arab teu tiasa salaman. Istri pamegat gitu teu tiasa. Tapi di Indonesia biasa istri pamegat naon salaman. Di Amerika komo lain salaman deui mun tos akrab namina hug, saling rangkul. Salaman teh saling rangkul. Tingali gerana Pilpres Amerika na TV bunya. Ayeuna teh wakilna istri namina Kamala Harris turunan India Afrika. Presidenna namina Joe Biden. Lah jang ngaji Senin ngobrol kan gitu kan supaya kenalnya Bu. Gitu ta. Jadi mun ketemu teh naon hug saling berpelukan tapi eta mah salaman sanesna gitu. Henteu sareng syahwat laras baji. Benten budaya orang ulah nu kitu. Urang Amerika ulah nu kitu ya keun wae urang Amerika. Lain bangsa urang. Budaya mah unik memang antar naon berbagai wilayah gitu. Nah, kaolan lainan orang kedah naon menghormati gitu. Ibnu Katsir ngajelaskeun kaolan lainan teh nyaeta kata-kata perilaku anu henteu kasar gitu. Nah, salajengna para sadaya anu kaopat kaolan maisurun.
perkataan yang mudah itu. Ya, Islam itu agama yang hampir keseluruhan ajarannya tidak mempersulit orang sadaya. Tidak ada yang mempersulit gitu. Contoh puasa saum, menuju hamil tidak diwajibkan puasa, tapi engke namina fidyah atau napi kodo gitu, kodo di waktu yang lain. Pami teu mampu undur biasa fidyah gitu. Orang dalam perjalanan sholat gitunya normalna mah 5 waktos, tapi karena dalam perjalanan ada jama sareng qasor gitu. Jama sareng qasor. Nah, itu kemudahan-kemudahan. Naon deui nya Bu? Netepan sholat. Ini ngejepret. Tajanten saresna teu aya ajaran-ajaran Islam anu matak nyusahkeun urang sadaya gitu. Sadayana maisuron, mudah, sesuai kemampuan urang sadaya. Tadi sholat punya sholat idealnya urang berdiri tegak kiaman. Tapi upami teu tiasa waqudan, tiasa berduduk mutojiina, atau kalau tidak kuat sudah ya sambil apa? Ada awon. Nah, sambil berbaring. Abdi kadang-kadang gitu Bu, sambil calik ngantuk berat. Yuk ronda dugi ka tabu 1 gitu. Hoyong tahajud tapi sedikit bari calik we gitu. Allahu Akbar. Rada leuheung gitu. Nu penting tiasa tahajud gitu. Sawios gitu nya mun ngantuk berat sok kitu carana tahajudnya bari calik na kursi. Lumayan lah. Menjaga supaya tidak tertinggal gitu. Daripada ayeuna ngantuk upami tatih geus para rubuh susah. Nah, jadi selalu ada kemudahan-kemudahan. Sedekah idealnya mah harta benda nya Bu, urang sedekah teh. Tapi misalkan harta benda teh gaduh, biwajhin talqin, ku wajah berseri-seri juga sudah bagian dari sedekah. Ku tanagi oge bagian dari sedekah. Ku ide-ide anu cemerlang yang itu bikin orang lain tercerahkan, itu juga bagian dari sedekah. Jadi banyak sekali dina Islam hal-hal anu sae gitu. Wah, seueur kene itu sabuli mah nya Bu. Anu kalimana nyata kaulan balikon. Jadi perkataan yang membekas jiwa gitu. Hartosna nyaeta perkataan-perkataan, komunikasi-komunikasi atanapi urang mengajarkan kepada anak itu kedah sesuai bahasana, sesuai umurna gitu. Teu kenging anu melampaui umurna nu sesah-sesah. Tapi kadang-kadang budak ayeuna mah palinter oge punya ralit keneh ge gitu nya. Abdi kantos nanggap ka punanak gitu nya. Punanak sok main game aya bunya biasa. Diwawancara we ku abdi teh game teh naon, jenis-jenisna naon, manfaatna naon gitu. Da dicara mah moal tiasa kedah dialihkeun. Diajak bulu tangkis, diajak voli, diajak ngadamel naon we slam gitu nya Bu. Anu kari itu cara nyaramna ulah main game, ulah nyekel HP. Ari ayah jeung ibu nyekel HP wae, cenah kitu malikeun barudak nu pinter gitu. Nah, carana dialihkeun. Tapi barudakna memang palalinter. Aya nu rame-rame viral terus leuwih apal, truk oleng gitu. Langkung apal barudak teh gitu. Orang kadang-kadang ketinggalan zaman. Mari gitu kawalan baligon teh urang kena sering dialog oge karang sareng urang kali urang gitu. Sareng urang kali urang ditaros. Itu sok sanaos barudak teh ampun nya komo geus capek nya.
gorowak gitu ya wajah tati mah terus tenang gitu nya sarana geung urang nah gitu. Nah, eta nu disebut kaulan naon baligon. Jadi termasuk dalam proses pendidikan gitu. Teu kenging ada pemaksaan, tapi saya nama didialogeun antawis urang sareng urang kalih gitu. Supados kahartoseun laras gitu. Nah, anu kagenep nyaeta para sadaya kaulan kariman, perkataan yang mulia. Hampir mirip sareng tadi kaulan ma'rufan, kaulan kariman. Pokona mah sing satiasa-tiasa upami nyarios, upami bergaul kedah sesuatu anu mulia, menyenangkan gitu. Manfaat gitu. Abi mah emut aya di negeri-negeri nu sanes nuju calik di ditu upami emam di restoran gitu. Beres mam encan beres keur mam ge ditaros ku tukang masakna teh kumaha raos henteu kudu dijawab harita. Oh iya raos pisan bunyaheun gitu nya. Hampir semua yang berkunjung ke restoran eta teu aya nu nyados raos teu masakanna asin teuing gitu. Teu aya. Lada teuing gitu. Mereka sudah tahu kalau toh umpami rada asin rada raos disebut teh raos gitu. Nah, supados kaulan naon kariman, perkataan mulia gitu. Di luar negeri begitu Bu. Urang mam teh langsung minta kumaha rasana. Sarasa kang perbaikan mereka salajengna. Tapi sekaligus oke ternyata nu masak sakitu capek nya sajam meureun leuwih gitu nya. Ku disebutnya raos teh raos gitu. Oh langsung anu capek teh ical gitu nya. Ai pameget kadang-kadang saenakna we masakeun teu naon teu ngobrol we geuning teu enak geuning ieu gitu. Eta pamegetnya gitu. Ai masak teh berjuang gustinya punya. Ada melode kacang we nu gampil teh panjang. Tinggal dikumbah, dituk-tukan, lebetkeun kana naon? Kana ieu nyiksik bawang terus bang beureum bang bodas laja. Dikosrengkeun kosrengkeun gitu nya Bu tungguan sabaraha menit ieu teh geus balatak di dieu teh talenan kotor ieu gelas ieu kotor terus gitu dugi ka asak kana mangkokkeun simpen dina meja eta teh nu balatakna teh padahal ngan samangkok leutik tapi barang nu balatak di seueurnya punya disebut teh enak disebut asin teh eta mah bikin emosi tentunya tak kudu apal eta masing teraos sakedik sebat naon raos di emam sing semangat gitu terus laras tah eta kaulan naon kariman dina praktek urang kahirupan sehari-hari gitu. Tapi kadang-kadang hilap pikir sami lah gitu kadang-kadang emut kadang-kadang naon hilap sakitu wae pari sadaya nembe genep nya Bu engke 3 4 deuna mudah-mudahan tepang deui nu kairahan gitu nya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.